urang di syariat bae moal eureun-eureun ngadu argumentasi. Urang bisa alpiah batur leuwih bisa cekcok nu bisa alpiah jeung nu bisa alpiah syariat mah kitu bae. Urang bisa jamul jawame lah jamul jawame aing ge becus leuwih ti kitu aing mah datang ka iraha ge kitu bae. Jadi naon itu tafsir aing ge becus jadi tafsir mah moal aya anggeus teh syariat mah emang kos kitu bae. Tapi ketika urang geus sululu silulu ka jero lain eta nu ditingali. Jaya ilmu mah akur bae tapi kok lain deui mabruk amat eta ilmu aya naonan di jerona. Urang moal neuleuh ilmuna moal neuleuh jelemana neuleuh hikmah nu terkandung di eta jelema nu teu katotor ku urang ulah sambarangan tah jelema nu kos kitu teh. Eta geus moal dipasi-masinikeun boro-boro keur benerna keur salahna ge keur salahna sing ade. Geus teu bisa dipasinikeun da bakos kitu asal masinikeun aya nyana moal naon ngan nu masinikeun ringsek. Sebabnya anak keur jeung Allah bae geus moal dipasinikeun ilmu mah di mana ge atuh pokona mah asal aya luhur aya nu leuwih luhur deui asal nu luhur deui langit luhur aya nu leuwih luhur deui. Pokona mah di atas langit aya langit deui langit kahiji aya langit kadua langit katilu langit katujuh langit kaopat langit katujuh aya sidratul muntaha. Ji dipasinikeun asal enggeus jadi ahli Allah moal aya nu masinikeun. Lain ilmu eta mah nu di deuleuna aya rahasia nu terkandung di balik ilmu eta aya naon. Etalah urang teh tadi titah silulup kadinya abeh tentrem. Kumaha tah maksud tentrem teh kieu? Boga duit urang 10 juta tentrem. Teu boga duit teu teh tentrem. Itu biasa tau kos gitu mah. Maksudnya orang mah supaya neuleuh mobil urang akur bae. Ya emang urang teu gablek ieu. Kuku bahagia biasa bae. Ih, atuh biasa misah. Urang jeung dunia teh misah. Urang-urang dunia-dunia. Jeung makhluk misah. Urang-urang makhluk-makhluk tah supaya kitu. Geus urang teu kaciwit ka bawa daging teu aya ta'aluk makhluk teh.